Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa melanjutkan kajian kita yang sempat tertunda beberapa pertemuan karena beberapa hari kemarin saya sakit ya, dan alhamdulillah sekarang bisa kembali melanjutkan bahasan kita, dan ternyata nyambung nih, ada jamaah juga yang sakit ya, jadi sakit itu nyarambung gitu. Geringna teh lamun teu panas teuing ieu teh tiis teuing gitu. Nya dari panas tiris mah itu normal, berarti disebut teu normal teh pada panasna teuing. Disebut teu normal teh karena terlalu dingin. Di lamun panas tiris mah gitu, berarti nu cager teh lain nu panas, nu geuring teh nu panas tiris. Nu panas teuing atawa nu tiis teuing gitu nya. Ngan duka kunaon di urang mah mun geuring teh panas tiris cenah gitu. Nya alus panas tiris mah. Dan memang banyak ya contoh-contoh istilah-istilah yang sepele tapi kadang-kadang keliru gitu kan. Tah siga ayeuna aya aliran teh ayeuna aya. Aliran. Nya ieu teh mun aliran itu sebenarnya aliran teh nu kieu kuduna mah. Aya nu pareuma berarti eueuh nu ngalir. Matak disebut matak disada ge tah, speaker disada, lampu hurung, kipas teu muter mun muter mah kitu teh. Hartina aya nu ngalir teh, aya nu ngalir kana mik, aya nu ngalir kana lampu teh, aya nu ngalir kana kipas. Naon nu ngalirna teh? Tuh, jadi aliran teh. Ngan di urang mah geus biasa begitu prek pareum aliran euy. Jol di telepon aliran teh di dinya, aliran. Nah, paraweknya pan aliran cenah gitu. Makuduna mah aliran teh caraang, berarti aya nu ngalirna gitu. Nah itu ya, geunelah. Tapi da salah istilah nu kitu mah moal nepikeun ka dosa moal. Nah, tapi kan kalau kita kemudian mengevaluasi lebih dalam, bagaimana kalau yang keliru itu istilah-istilah agama gitu. Salah memahamkan syukur, salah memahamkan sabar, salah memahamkan iman, salah memahamkan Islam, salah memahamkan ihsan, salah memahamkan takwa. Itu kan resikonya bukan hanya keliru dalam mengungkapkan kata-kata, tapi akan berpengaruh kepada kesimpulan dan sikap kita. Jadi kayak tungtungna saislamna, saimana, satakwana, sasyukurna, sasabarna. Kenapa? Ya karena tidak memperhatikan istilah itu dengan baik dan benar. Makanya saya sering mengulang, perhatikan kata-kata dan kalimat dengan baik, karena setiap kata dan kalimat yang kita gunakan itu mengikat kesimpulan kita selanjutnya dan mengikat kepada sikap-sikap yang akan kita ungkapkan begitu. Nah, tapi aya teh jelema anu bener mahamkeunna mah tapi sikapna salah wae. Aya teh bener mahamkeunna mah nerangkeun ka batur mah bener bisa gitu. Tapi kalakuan bertentangan yang diomongkeun aya teh. Kunaon tah eta? Kayak tak ingat kena berartinya balik deh karena bahasa nugus poho di teh nih. Bahasa nu poho di teh naon, yaitu sudah hilang kejujuran kepada hati nurani. Makanya Nabi dengan kalimat yang sangat diplomatis mengatakan ad-dinu an-nasihah. Puncak beragama itu adalah nasihat. Kada ya lain nasihat bahasa Cicaheum gitu. Nasihat di Cicaheum pan peupeujeuh hartina teh. Nah, kalau dalam bahasa itu nasihat itu artinya murni, bersih.
ketika bersih dari kotor atau campuran itu namanya nasihat. Makanya ada kata-kata nasahtul asala cenah. Aku telah menasehati madu. Cik, kumaha menasehati madu maksudnya? Mematahan gitu. Nah, maksudnya nasahtul asala itu kalau aku memisahkan kotoran-kotoran anu aya dina jero madu. Namun madu kan kalau saya kotoran tah teteh dipisahkeun nepikeun ka bersih kotorna teteh keur nasoha teteh sedang menasehati. Makanya rata-rata menerjemahkan nasihat di sana itu adalah kejujuran. Karena orang jujur itu artinya orang yang bersih dari kepentingan-kepentingan yang tidak pada tempatnya. Lain kepentingan kan adanya, da kepentingan mah kudu aya. Sebab jelema nu hirupna teu boga kepentingan berarti mun jelema hirupna eueuh kepentingan berarti leutik keneh budak keneh si akalna can sampurna. Kusabab hirup teh eueuh kepentingan bisa jadi keur sare. Nu sare mah teu boga kepentingan, matak mun nu sare neungeul tah eta dosa teu. Keur sare jeger tah kena sirah salaki. Dan ngimpi gulat atau ditonyok teh salaki nu kabengep tah eta dosa teu. Teu da kepentingan nu sare mah. Atawa nu katilu tah nu gelo. Jadi jelema lamun gelo henteu sare henteu geus dewasa ongkoh pasti ada kepentingan. Dengar rek naon kepentinganana? Innamal a'malu bin niyyah. Tah ketika kepentingannya ada hal-hal yang merusak, bahkan ada kepentingan yang membuat hilangnya keadilan kepada orang lain, itulah yang tidak boleh begitu. Tah matak istilahnya tong kaget itu jelema bener nerangkeun mah. Bener nu dimaksudna mah tapi nah kalakuan teu nyaangan dirina, teu jujur teh. Makanya orang kalau sudah tidak jujur sebetulnya itulah awal mula kejahatan. Jadi akar kejahatan itu sebetulnya bermula dari itu, kebohongan. Jadi dari sekian banyak kejahatan yang terjadi, akarnya itu dari kebohongan. Makanya Nabi dari awal mengingatkan apa? Iyyaka wal kadziba. Hati-hati kamu terhadap dusta. Janganlah kamu melakukan dusta. Kenapa? Fa innal kadziba yahdi ilal fujur. Karena kebohongan itu akan mengarahkan seseorang kepada fujur. Non fujur teh? Sing tarik atuh da mun salah mah disalahkeun, moal dibenerkeun. Fujur teh kejahatan. Tapi yang unik kenapa Nabi menggunakan kata-kata fujur, kejahatan itu teh teu fahsya, teu munkar gitu. Na teu maksiat. Tapi kalimatnya fujur. Ari fujur teh tina kecap fajrun. Ari hartina fajrun teh meluap. Makanya di Al-Qur'an aya wa idal biharu fujirat. Dan apabila lautan-lautan meluap, tsunami itu kasuk meluap. Nah, makanya kenapa pagi hari itu kan ketika matahari meletek disebutnya fajar. Karena ketika meletek teh sinar matahari teh kitu tah meluap set tebikeun ka nu poe teh kacaraan disebut we fajar. Tah ari ayeuna dosa kenapa disebut fajar? Menunjukkan bahwa akar dari dari kejahatan itu adalah kebohongan. Nepikeun ka kubohongan meluap ceng. Jeung paling gancang anakan teh naon? Dosa nu paling gancang anakan naon? Gitu. Karena ngabohong mah lamun sakali ngabohong berarti dina sirah teh kudu sabaraha hiji bohong nu kudu disiapkeun. Lamun jelema sakali ngabohong kudu sabaraha kebohongan nu kudu disiapkeun? Hiji atau dua? 3, 4, 5, genep. Nya kumaha nu ditanyakeun ku hatena we.
Bu tos di mana ngaji padahal henteu tapi dina sirat teh langsung kumaha mesti bapak nanyakeun di mana ngaji saha ustadna naon nu dikajina jeung saha tuh kan dina jadi geus ditanyakeun ku hate teh bisi nanyakeun lain-lain karena kan geus bohong jadi dina sirat teh nanyakeun wah bisi kieu bisi matak aya jelema tukang wadul hirupna tenang moal aya nyage seri teh nutupan kabingung ya sebab kan dia harus mencari kebohongan lain untuk menutupi kebohongan yang sudah ada. Matak nu ngabohong kuat ingatanana atawa telmi kudu mun tukang wadul telmi gancang ngapangi kakara ngabohong sakali sia jadi kaciri pisan wadulna gitu kan. Jadi lamun anu tukang bohong geus expert mah kuat hafalan. Geus ahli. Kuat hafalan eta teh bisi kieu bisi kieu. Nah, jadi lamun telmi mah gancang kapanggihna gitu. Kuat kudu ngadaguan 1 tahun 2 tahun kapanggih gancang. Nah, tinggal ke pertanyaan depan itu nu ngawadul teh FPI atawa polisi. Tinggal tidak moali lah moal kapanggihna. Moali lah. Sahanya tinggal we. Dan ngawadul mah kudu loba nu ditutupanana. Sakali ngawadul berarti harus banyak persiapan untuk menutupi kebohongan. Kalau orang mempertanyakan A berarti kan kudu disiapkeun jawaban nu ieu, bari jeung wadul ieu teh. Mun nanyakeun B berarti ieu teh wadul keneh wae gitu kan. Nah, itu ya. Nah jadi kadinya itu. Bete naon itu ngabahas naonnya teh. Oh, lain eta. Lain mimit jadi pasti sih. Nyalah dia kalau itulah. Ya, jadi nerangkeun naon gering naon gitu nya jadi kadinya nya. Nya. Keunilah da urang mah teh diudag ku SKS ya teh. Piraku sinetron wae panjangnya anu kieu wae digancangkeun ieu ge kalem wae lah gitu. Ya, kita masuk kepada syarah adabinya. Kemarin kita sudah bahas hadisnya, juga penjelasan sedikit tentang hadis yang kita bahas. Ini masih hadis yang ke-29 tentang di antara salah satu kemukjizatan atau mukjizat kenabian. Gitu. Yang hadisnya sudah kita bahas tentang bagaimana Nabi menyampaikan sesuatu yang belum terjadi. Gitu. Nah nanti disebut nanti bisyarah, bisyarah itu kabar gembira. Kalau dibacanya basyarah itu artinya gelis. Mun dibacana busyarah ete kulit melepuh. Tuh nya beda harokat we. Mimitina jadi beda arti. Tulisannya sarua shin alif ro ta buleut. Mimitina dibaca bisyarah artinya kabar gembira. Kalau busyarah artinya gelis. Tapi basyarah maaf. Kalau basyarah gelis. Lamun busyarah artinya kulit melepuh. Mun kulit melepuh sebenarnya busyarah. Ini uniknya bahasa Arab itu begitu. Beda a i u, beda artina gitu. Kurang kayak gitu banyak kadang-kadang aya bedana gitu. Anak ini anak jeung ini kan beda. Anak ini ina tilu huruf. Anu sakti mah ucu. Sok taroskeun. Sakti mah ucu dibulak-balik ge ucu ya. Balikeun ucu, balikeun deui. Tah kitu. Eta mah sakti itu. Dibulak-balik teh anggar we ucu gitu. Nah, nanti sudah kita sampaikan kemarin. Nah sekarang ini adalah asyarhul adabiyyu. Ini belum dibaca belum ini? Baca lainnya ya. Ma'a hadhihi taqatil jamilati min hadyi sayyidil mursalin wa ma'al gharari wad darari allati nataqa bihan nabiyul ummiyyu wa ma'a mu'jizatihil khalidatil lati
akhbaro anha sadiqul masduqul ladzi la yantiku anil hawa ta'til basyairu tatluha mawakibun nasri lihadad dinil azimi farrasulu salawatullahi wassalamuhu alaihi yubashiru ummatahu bi annallaha azza wa jalla sayabtahu alaihimul bilada wa bi anna dinahu sayantashiru fi masyariqil ardi wa magharibiha wa anna ummatahu satamliku aksarul ma'murati wa yadkhulun nasu fi dinillahi afwaja wa akrim bihadhil bisyarati tanya mun basyarah berarti gelis mun busyarah kulit melepuh. Nah kalau ini mah kabar gembira bisyarah wa akrim bihadhil bisyarati wasalkeunnya bisyaratil azimatil lati basyarar rasulul karimu biha ummatahu fama hadhil khairatu wa ma hadhil fadailu illa min faidi hadad dinil azimi illa min faidi hadad dinil karimi azimi wa min barakatihi allati la tanqati'u wala tandubu ala marril ayyami wala tadhabu ala kirris sinina falaqad akramallahu hadhil ummata faja'alaha khairal umami wa ja'ala dinaha khairal adyani wa anzala alaihim ashrafa kitabin wa qala wa huwa asdaqul qailin kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Al ayata nya dibacana mansub karena nanti jadi maf'ul bih dari fiil yang dibuang. Assalamualaikum kalimat ta'ni tete ta'ni al ayata. Nah kenapa ada istilah begini, itu biasanya ditulis kalau tulisan atau bacaan ayatnya tidak lengkap. Di lawan maca sayat ngan satengahna tah make al ayata bising disangka ku batur eta teh omongan orang gitu. Bising disangka eta tulisan batur, makanya ditegaskan dalam tulisan itu atau dalam omongan al ayah kadenya nu bieu dibacakeun teh ayat gitu. Nah, eta teh naon? Lamun sapotong, di urang mah lain, rek sapotong rek tamat. Tah gitu. Khatib teh pasti we lamun maca hadis we teh sakitu tamat hadis teh angel we al hadis. Atau maca ayat Quran gitu kanya di tengah nepi ka tengah-tengah misalnya tah siga ieu watu minun nabila ka teh tulianana ieu teh dibaca tamat nepi ka beres ayat teh celek anger we al ayah. Tapi duka katanya sigana teh di urang mah ting suudon ting husnudon ustadna. Jadi dibaca satengah jeung dibaca hiji teh sarua di urang mah teu nyahoeun gitu matak dibejaan al ayah gitu. Ai orang Arab mah tah ai para ulama mah kieu teh biasana lamun macana sapotong gitu. Teu tamat saayat teh dicokot teh tengahna, cokot teh awalna atau cokot tungtungna. Karena takut nanti orang yang membaca dianggap teh omongan manehna, omongan si ustad eta atau omongan mualif ya yang menyusun kitab itu. Nah bising keliru tapi make ieu al ayah maksudna kadenya kitu teh ka urang teh nu maca kadenya ieu nu bieu dibacakeun teh lain ucapan saya cek Ali Asobuni teh tapi al ayata ayat Allah kitu teh. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim
wal 'asr al ayah. Entah teh kudu atuh eta mah. Pan geus saayat atuh. Teu kudu lamun innal insana lafi khusr. Nah, heuh bade kalinya maca teh kakarak al ayah. Bising anu nganggap eta teh omongan saya gitu. Tapi pan di urang mah maca sakitu rek maca hiji sarua teh apal. Da teu nyebutkeun omongan urang deui, da geus apal moal kitu urang mah. Jadi memang nanti teori itu dalam prakteknya banyak masalah gitu kan. Cek teori mah kitu teh mimitina teh. Cek teori mah ieu teh kalimat al ayat teh ketika menulis ayat tidak utuh gitu. Makanya diberitahu atau hadis tidak utuh. Canak we ucapan Nabi teh tengah-tengahna atau awalna hungkul, matak sok aya al hadisa. Eta teh salemah yakni al hadisa. Bahwa yang barusan dibaca teh hadis atau ayat. Ya sampai sana dulu lah bacanya ya. Nah, kita terjemahkan dulu. Bersamaan dengan kemampuan atau kekuatan yang indah dari petunjuk tuannya, atunya pimpinan para rasul yang diutus. Maksudnya siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya Nabi Muhammad Sayyidul Mursalin teh. Ai sayyid teh asal tina naon? Tuan atau pemimpin sadah gitu ta. Nah biasana naon gegeden di Arab sok disebut sayyid. Sayyid teh nya gegeden tuan. Nah itu kalau perempuan sayyidah. Nah dulu dalam kitab Nurul Yakin diterjemahkan karena bahasa Melayu. Eta teh sok disingkat sayyid teh jadi SD. Jadi SD disingkatnya tina sayyid. Tapi dibacana jadi Sidi. Sidi Ali bin Abi Thalib. Sidi Abu Bakar, tapi kan tengeunanya ari enak ngadenge Sidi teh. Tapi gitu teh orang Melayu teh Sidi teh SD eta teh singkatan tina sayyid. Nah, kalau perempuan sayyidati. Sayyidati teh nyonya saya. Nah, biasa teh disingkat jadi ST. Dibacana Siti. Siti Aisyah, Siti Aminah, Siti Khadijah gitu teteh hartina teh nyonya saya. Der ke orang Jawa diterangkeun. Majarkeun cenah ieu teh Siti teh bahasa Jawa cenah. Jadi di Jawa mah Siti teh neng. Jadi Siti Aisyah teh neng Aisyah. Siti Khadijah neng mah nya geus kolot neng. Nah, anak teh jauh nuturkeun we da batu nerangkeun kitu. Nurutan kitu. Pas terangkeun aya orang Jawa, da eta mah diprotes. Ustaz, ceuk saha cenah Siti neng? Ceuk orang Jawa, Jawa mana gitu. Eta simbah kawa protes ka urang. Nah, kunaon kitu mah? Da di Jawa mah Siti teh lain neng, naon atuh? Lumpur artina teh, letak. Jadi lamun Siti Aisyah letak Aisyah. Atuh ngagebeg ada teh. Oh gitu. Alah bingung tadinya jadi kumaha atuh. Kadeunakeun kapangi dina kitab Nurul Yakin. Eta teh ya ST aya SD. Jadi maunya jadi cikal bakalna aya kecap Siti teh lain bahasa Jawa sing horeng. Tapi bahasa Arab ngan diterjemahkan karena Melayu terus disingkat gitu teh Sayyidi tuanku jadi SD bacana Sidi. Sayyidati nyonyaku disingkat jadi ST dibacana Siti. Ari urang der disangkana teh ngaran Aisyah mata kan lobanya orang Jawa nu ngaran budak teh Siti. Duka eta pakarso budakna orang Jawa na pakarsona atau istrina? Oh, sigana mah kadinya sigana teh. Marake matak. Urang teh jual tebak-tebakan we.
kusabab rata-rata orang Jawa marake siti nah gitu tah ceuk anak ge kitunya. Jadi kadang-kadang mahamkeun istilah agama salah teh gara-gara tebak-tebakan siga syukuran dihartikeun hajat kunaon sok sebabna sebab unggal di onang hajat ustad teh nerangkeun naon tah eta budak disunatan panggil ustad nerangkeun la in syakartum la azidannakum tah engke teh kawin we onang deui ustad teh pe dina ceramah nerangkeun naon la in syakartum la azidannakum terus teh ngabangun imah jadi panggil deui ustad hajat deui bae teh nerangkeun teh la in syakartum wa azidannakum nepi ka muka Quran wae tahfidz Quran nu diterangkeun teh la in syakartum la geus 5 kali hajat la in syakartum wae matak jamaah teh jawab oh berarti syukuran teh hajat kitu teh dongengna teh jadi rek nanyakeun ka ustad era rek konfirmasi gitu jadi soto teh sehingga unggal datang ka imah babaturan sok aya kekeset banyak tulisan teh naon welcome ka imah ieu itu aya kekeset tulisanna welcome asup ka gedung aya kekeset welcome jadi we kesimpulan teh kekeset teh eta ka toko teh meuli welcome cenah naon ibu welcome eta nu ke suku cenah eta mah kekeset heueuh bahasa Inggris teh welcome gitu panu dicarekan teh eta nu dicarekan teh nu boga toko di sakana teh nyahoeun persis siga ustad gitu begitu ditelepon teh ustad cenah punten kunaon punten syukuran teh janten cenah bagi artosna kirang oh ibu teh bade kufuran kitu kan ku ustad kan terjadi syukuranna ai lawan syukuran naon da tama amok tong sok kitu ustad cenah ali mah serius tuh nya jadi nu dicarekan teh nu bener anu salah biasa mah tak kitu teh siga siti teh kitu mitina sakat teh ku sabab orang Jawa mun awewe sok dibere ngaran siti teh rata-rata geus sok orang Jawa mah make siti we Siti Nurjana Siti Jubaidah ya orang Jawa ya Payani orang Jawa gitu oh Jawa Baratnya Siti Jubaidah Siti Nurjana Siti Sen gitu kan jadi orang teh nyanyahwanan oh berarti Siti teh pedah orang Jawa gitu jadi nerjemahkeun apa menyebutkan Nabi Aisyah Khadijah teh sieun teu sopan jadi make Siti make Neng tapi kan nu teu kate Khadijah disebut Neng kan geus kolot eta teh cenah saking ku hormatna cenah jadi make Siti cenah jadi Neng Khadijah eta teh kanyawan teh geus nerangkeun di orang Jawa teh anu teh pede we ari Siti teh ya gitu teh Siti teh Bu sanes nami asli Aisyah tapi teh panggilan sayang teh bahasa Jawa cenah gitu hatina teh Neng da Jawa molotot kae lah usah ceuk saha Neng gitu ceuk si emak teh di Jawa mah Siti teh lumpur hartina teh cenah leutak tah tidinya we lieur atuh jadi naon atuh nyebut Siti teh si ibu lieur orang ge lieur gitu teh mah da bingung lieur nya hona kitu nah untungna teh qadarullah tah nya jadi badal matak pahamannya sing sabar teu kudu maksa ayeuna ka dieu panya kitu we jalan Allah mah jauh cak urang teh badal teh diajar Nurul Yakin teh ti mualimin baheula teh di mualimin teh maca eta tapi teu ngeuh teh tapi ditegur ku ibu-ibu orang Jawa Siti teh lain Neng balikan deui muka eta oh ti dieu mitina jeung karasan aya adik kelas nu sakola di Mesir nanyakeun oge ka dieu disuan di Mesir mah kitu Siti teh beda deh tah kitu ternyata nya bener geus perhitungan teh tidinya tina sayyidi tina sayyidi bener sayyidati Sayyidi tuanku teh disingkat jadi SD dibacana Sidi Sayyidati nyonyaku teh disingkat jadi ST dibacana Siti dewe Siti Aisyah teh lain Neng Aisyah kade tapi nyonyaku nyonya teh itu lihat aya wainya nah
Nah, ia disebutnya Sayyidil Mursalin, pemimpin para rasul. Ya. Jadi punya kemampuan, kekuatan yang sangat indah ya, petunjuk Rasulullah, petunjuk Nabi. Tapi wa ma'al gorori wa daroril lati nataqa bihan nabiyul ummiyu, dan disertai bahaya serta arah jalan yang dibicarakan oleh nabi yang ummi. Jadi maksudnya menjelaskan naon. Jadi lain ngasa-ukur mere petunjuk, tapi juga memperingatkan hal-hal yang akan membahayakan, memperingatkan arah jalan kudu kumaha kada ye nya seurnya kan cek Nabi teh sata ti zamanun, bakal datang hiji zaman di mana nu mimpin teh tukang wadul, nu mimpin teh dolim, ulama nya leungit wibawana, kan Nabi teh sering datang begitu. Jadi Nabi itu memang ya jujur jadi menyampaikan berita teh teu bunga we hukum diseimbangkan. Maksudnya supaya kita nanti ketika mengalami hal itu tidak kaget. Jadi nerangkeun teh kudu jeung realitasna gitu. Siga nerangkeun rumah tangga bahagia ulah nu alus we hukum. Nyapan ari macam nya asa ngeunaheun rumah tangga teh. Nah asal ngeunaheun kada dina buku mah gancang atuh. Istri cemberut, buka we halaman selanjutnya, oke yuk. Mata gancang. Ayo dimaca dina buku mah. Atau nonton dina filmnya meni asa resep kawin teh gitu. Nah ari geus nikah, kumaha tah karaosna? Resep teu? Kumaha ce? Kos ngawa ya. Mun teh nerangkeun bab nikah kumaha wadul teh. Tong dipercaya. Jadi orang teh kudu proporsional gitu. Manya can tukang ngaji ngawadul, lain tukang ngaji nan ngawadul tapi nu diterangkeun teh anu teu kaalaman jeung can kaalaman. Jadi lamun diterangkeun teh pasti tina buku teh. Atawa lalajo film. Lalajo film jeung buku teh mending arah rendahnya. Mantap, wah jol semangat. Nah kakar ge 3 bulan ngahulang ban geuningan kieu. nya matak. Nah, terangkeun teh realitas. Matak ada lamun khutbah nikah teh kitu, lamun khutbah nikah teh ye ce. Khutbah nikah teh sabenerna mah kurang perlu ke calon panganten kitu. Nah, ada calon panganten mah geus katalar atuh. Mahligai rumah tangga sakinah mawadah mawarohmah. Wala sakinah we hungkul lah kudu make mawadah warohmah, keluarga sakinah. Nah, kete naon modalna mawadah jeung rohmah. Ieu anger we kudu samara, sakinah mawadah mawarohmah. Matak ustaz ngomong, "Yeuh rumah tangga teh kudu akur." Ngeuk teh. Lamun istri salah, hampura we dangarana ge diajar, ngeuk geus kabaca kabeh atuh. Tapi kan dina kenyataan mah salah teh lamun sakali 2 kali mah ungeuk. Mun minang-minang teuing kumaha? Hayu we cikope teh teu ngeunah kumaha tah. Sakali 2 kali dipuji, aku bae cenah orang ge diajar. Kan hirup mah aya proses. We teh 10 kali lagi cikopi teu ngeunah we angeunna ari sia aja gitu. Teu baleul wae jolo kitu we nyareka. Tutuna masa setan begitu. Nyada mata aja saya pernah bertanya dulu kan masih ingat tuh. Sebetulnya ujian yang paling berat itu apa? Saya ingat tuh. Topoh deui. Atau tegung si poho poacan. Tegung si poho berarti ingat lagi henteu gitu. Masih ingat tuh ujian yang paling berat itu apa? Aduh, so. Kurang sareh heula nya. Lumayan setengah jam sareu. Ujian yang paling terberat itu sebetulnya adalah usia. Usia naon? Nya usia ujian. Kan nu berat mah lain gering sebenarnya mah, tapi lila teuing gering. Nu berat mah lain cager, lila teuing cager. Lila teuing gering jadi aral, lila teuing cager
sombong. Pan nu berat mah lain diuji ku miskin jeung beunghar lain sabenerna mah. Matak artis daek jadi miskin kunaon? Eta artis dinamain film daek jadi peran miskin kunaon? Hah? Lain da nyahoeun ieu miskin kieu teh ngan sajam 2 jam. Eta ge dina film tek sok miskin dipuk. Kat. Geus sakitu miskin teh. Sok cenah kegituan dah jadinya gitunya terus ngagoler dina naon? Dina aspal di itu beralas koran. Nya. Nah bet daek gogoleran di dinya. Tidak nyaho ngasakedeung ieu mah kan ngasakedeung pan ngan saukur ngetes kan rek maksudna mah rek mere hadiah tapi kudu gogoleran heula pan gitu. Ya salok apaleun sok mun artis teh nyaho nepi ka sabaraha lila tah ngagoler dina eta daekeun moal. Hah nya moal atuh da ripu ngagoler dina teh dina aspal beralas koran di terek irham geusanana. Irah nyebut kat irah teh eueuh wae teh. Geus aya sapoena. Da ngahulang atuh teh gumon. Keuk. Soknya jelema unggal datang ngalamarnya digawe ditolak. Wah, teu naon, tenang, sabar, ceuk sate. Ceuk nu ngalamar ditolaknya majarkeun teh hirup tidak selebar daun kelor. Emang perusahaan teh ieu hungkul, ceuk sate. Ngalamar deui ditolak tenang sabar geus 5 kali ditolak ceureuy aing mah kieu teuing hirup teh kitu dalilah teuing aduh tamanin tong contona aya ceuk tamanin contonan tong entong nya geus atuh ka dinya we contona mah sirek ditamahan gitu tah gagal tapi da sing sabar gitu sing sabar beda ujian terberat eta apa gitu. Jadi ujian terberat itu usia sebetulnya. Jadi jelema loba nu berat tong kau sabar teh aya batasna. Dilah teuing teh ripuhna teh. Nah jadi aing teh kan baheula mah mun dibeunghar sanes ieu mah. Ieu mah titipan ti Allah. Mata pas dipentaan ge mangga ieu teh da artos abdi teh aya artos sebagian jalmi miskin gitu. Tapi minang-minang teuing sok dipenta, bari beungharna lila teuing kumaha? Ngeuna we sia menta. Mimiti nepak dada eta beunghar saya we usaha. Da saya kerja keras. Wah, mimiti poho. Tah eta. Matak naha doa Nabi teh ya muqallibal qulub. Tah eta. Sebab ku usia ujian nu lila teh hate teh bulak-balik. Sakali sabar, 2 kali sabar, 3 kali barsa, 4 ngagerem we teh. Nah geus mulai teh eta. Matak lu cager ge nya. Lila-lila ting mah pohonya. Kieu geura sok nu cager. Nu mimiti cager ngajaga kesehatanna kumaha apik teu? Apik. Kakarak beres cager gitu kan mahna kambuh da ngadar wae nu lada gitu tah. Tapi ka diopna mah cing ka mana cing? Ka itu. Bade ngeuring ngaos. Cek kucing teh lu ni suudon jelema. Tah eta. Nya. Nepi ka diopna mah 2 minggu atuh di rumah sakit teh nya naon nu ngeunah atuh. Dahar mayar teu ngeunah. Sare mayar teu ngeunah. Jadi sabenerna nu mahal teh cager geuring. Nu mahal. Manya. Sehat mah murah, dahar jeung bala-bala ge asup. Keur cager mah sok keur ngaji kieu bari diuk sare bisa teu? Cah bisa pisannya nu ge. Keur cager masa kitu usah dihareup keur ngaji sare we ti. Sok geuring mah nya. Maya bari jeung naon segala bubur kitu teu ngeunah da bari jeung mayar teh.
sare mayar deh ngeunah teh tuh. Jadi cek nu mahal mah lain cager gering sebenarnya jeung di teungeunahna gering teh eta tatangga kitu nya teu baroga pikiran teh teu boga pikiran teh ari keur cager gara ngirim keur gering segala ngirim sok balikan deui padahal teh pika keheuleuan teh keur cager orang teh awak sehat letah alus da teu nu ngirim gering letah parait daratang teh bubuahan kan nu aralus datang bubuahan nu aralus kue nu ngareuna tapi kadahar teh jadi nu ngeunah saha tapi nu kemit jadi teh cenah ceuk barudak eta mah logical fallacy nu kitu teh logical fallacy teh salah dalam berpikir jadi kamu mereka ngalayat ngirim kue lamun geus tah kitu itu informasi oge kana lain itu mising kayak kitu deui nu geuring mah teu butuh dahareun teh nu geuring mah butuhna cager dibere dahareun kalaka kumaha teh hungkul malotot teh ningali nu cager bebelobokan kodeg Ustaz Sodiki mah nepi ka abak eta harita apa keur teu di rumah sakit Muhammadiyah nya pana wah we ka urang we pan mere teh nu aralus kumaha ya ka tingkat kiai itu tapi da nya kitu teh ya pan gering teh teu bisa dahar oh geus beres teh balik nu ngalayot blowok teh nu ngalayot teh dalahar teh nu ye nu keur naon ngajaga blowok asup anak apa teh keur ngagoler teh kieu nah pindah sia pindah pindah sia mun ngalalabok pindah carekan pindah atuh ka ditu kitu tah matak lagi teh logical fallacy gitu salah mikir jadi kayak mah kahareup nya ya bising batur gering lain anak gering batur gering gitu kirim dah teh geus cager ngarah ternikmati dah da keur gering mah hayang cager lain hayang dahar lain. Nah jadi itu ya jadi Nabi itu jujur, Nabi tidak pernah supaya umatnya gembira, umatnya tenang, umatnya tetap dina Islam, matak hayo diwawai ku kegembiraan tidak. Nabi juga sampaikan hal-hal yang akan diterima, diderita oleh orang-orang yang beriman. Cak itu dina khutbah nikah tong dibayangkeun endah we rumah tangga teh henteu kitu we rumah tangga teh kadang-kadang endah kadang-kadang henteu nya siga can nikah we kitu pan hirup teh kadang-kadang cocok jeung kahayang kadang-kadang henteu teh kudu ditanamkeun ka anak urang di budak teh ulah boga pikiran hirup teh senang mentah sakali mangsa mah cenanya mun budak menta tong dibere sakali mangsa lain tapi keur ngalatih yen hirup teh teu sagalana nuturkeun kahayang nya ayeuna keur budak nyobonya da kolotna pan kadang sok baper gitu bere mata begitu kolotna eueuh atau manehna keur aya di mana teu kacumponan kahayangna kumaha tah stres teu bisa narima kenyataan jadi kudu dilatih teh ka istri ka suami kepada murid sarua murid ge kudu dilatih yen hirup teh teu salilana kudu nuturkeun kahayang sorangan kudu aya we urang teh nuturkeun kahayang batu atau kadang-kadang kudu narimakeun kondisi yang tidak sesuai dengan keinginan gitu. Nah, wa ma'a mu'jizati dan bersamaan dengan mukjizatnya yang kekal yang telah diberitakan tentangnya oleh as-shadiqul masduq. Nah, shadiqul masduq teh orang yang benar dan orang yang dipercaya. Saha maksudna? Nya Nabi Muhammad teh itu. Kenapa shadiqul masduq? Alladzi la yantiqu 'anil hawa, yang beliau tidak pernah berbicara. Awasnya berbicara naon teh? Berbicara berkaitan dengan wahyu. Tidak pernah berbicara karena hawa nafsunya. Jadi sakali mangsa mah Nabi pernah teu ngomong sesuai dengan hawa nafsuna? Nya pernah da manusia biasa. Jadi keur omongan biasa mah nya sarua we Nabi. Mata kan pernah Nabi ning dina perang naon teh? Perang Badar, perang Uhud.
Cenah tadi dia cenah ngajian base camp teh. Nah, ada sahabat yang bertanya, "Ya Rasulullah, itu wahyu atau ra'yu?" cenah. Eta teh berdasarkan wahyu cicing di dia teh atawa cek pikiran. Cenah teh pikiran saya we di dia ngeunaheun. Berarti kan nunjukkan itu sesuai dengan hawa nafsunya. Gitu. Nah, matak sahabat begitu, oh ima ra'yu, mun kitu mah abdi gaduh ra'yu cenah. Abdi gaduh pendapat. Kumaha lamun di ditu cenah. Nah, di dieu mah cai jauh. Itu cai jauh kata mata air jauh. Kemudian kamusuh juga susah untuk memperhatikan. Kalau di sana ke tempat mata air dekat untuk memperhatikan musuh juga mudah, gitu. Oh gitu nya. Sok atuh cenah bongkar deui cenah pindah ka ditu. Tah gitu. Nah, tapi kalau berbicara tentang hukum dari Allah, tah eta maksudna la yantiku anil hawa. Nah, Rasul bet hukum ke kieu bet haram hayang we. Sekali-kali mah atuh. Nah, teu kitu. Moal aya keputusan hukum haram pada hayang moal. Nu aya ge na bet haram cek Allah kitu. Na bet halal cek Allah kitu. Mata sakali mangsa Nabi pernahnya ngaharamkeun nu halal. Ngaharamkeun madu. Padahal madu teh halal gara-gara istrina aya anu cemburu gara-gara madu. Cek Nabi teh nya geus satulah cenah teu mimitiana geus moal dahar deui madu. Da dianggapna aya ku isi saking ku cemburuna nepikeun ka madu dianggap bau magofir teh nih. Magofir teh siga getah nu bauna teh wah nya mun di urang mah bau naga lah gitu. Geus pernah kitu nyancan pernah gitu. Ari bau naga teh aya nu dipikeun mudok ileh teh bau setingkat naga gitu. Atau bau kelas naga gitu teh gitu. Meureun teh gitu. Make meureun deui wae nya nya saking ku bauna teh mata Nabi ka dianggap naga gitu kan. Siga dina film eta Jak eta One Punch Man gitu kan. Pen cenah itu kejahatan gangguan monster teh tingkat naon cenah. Oh tingkat iblis. Gangguan monster tingkat naga, ya gangguan monster tingkat dewa cenah gitu. Teh mah bau tingkat lain naga. Kan bau naga nyebut lagi jadi bau tingkat naga gitu kan saking ku bauna gitu. Nah, sakitu Nabi teh, ieu mah cenah lain naga. Lain magopir ieu mah cenah madu ya cenah bau gitu. Akhirnya Nabi kan geus cenah. Lamun nya bau mah rek eureun cenah dahar madu. Keur saya mah haram moal dahar. Tah kalimat eta teh seolah-olah mengharamkan. Turun kan ayat langsung ditegur. Kalau bukan wae langsung ditegur ku Allah teh. Ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardota azwajika. Wahai Nabi, kenapa engkau mengharamkan yang Allah halalkan? Gitu. Jadi turun langsung ditegur Nabi teh ku Allah. Ketika menyampaikan hukum bukan berdasarkan wahyu, langsung ditegur gitu. Kan etanya nabinya. Nabi sieun ku pamajikan atau nyaahnya teh. Nya teh pamajikan keukeuh mung madu teh bau naga cenah gitu. Nabi mah jawab nya geus atulah cenah mun bau naga mah eureun lah moal dah deui madu. Di urang mah lain kitunya. Pak, nih bau rokok, Pak, bau belenok. Oh, tuh dai belenok di singit, ambung bau. Biasana kumaha? Biasana kitu, nya geus atulah Bapak ti mimiti ayeuna moal ngarokok kitu teh. Henteu nya. Kelakah kieu we cenah. Mending kawin deui Bapak mending dicari ngarokok. Jol kadinya we lupa teh, sieun ibu teh nya sok ngarokok gitu. Baheula mah Nabi teu kitu teh ayeuna nyaahna Nabi ka istri gitu. Jadi istri nawe cenah bau naga teh pala madu teh. Jadi cek Nabi biar aku teh bau naga teh madu gitu. Tapi kan istrina teh kan dalam rangka keur ngaheureuyan teh mata kitu ge da istrina ge nyaho madu mah mau bau kitu. Nanti awal gitu pan aya rencana jeung Aisyah teh. Hafsah teh budakna Umar bin Khattab teh jeung Aisyah diajak ka ceu urang heureuyan Nabi yuk kitu teh. Mata keukeuh madu dianggap magopir ya da geus bukan cenah heureuyan mata cenah Nabi imam madu keukeuh ya bau naga cenah gitu. Nabi teh nya geus atulah cenah ari bau naga mah moal dahar deui kitu. Nya geus atulah bau belenok mah moal udud deui kitu kudu namanya. Ieu mah lain. Sok we. Sok we.
milih mending mana, aduh itu jadi ancaman, aduh ya di orang mah riweuh. Mentak siga nu heueuh we ari pamajikan siga Aisyah ari kalakuan. Ari kalakuan Yahudinya hese atuh. Ari pamajikan siga Aisyah gara kalakuan Yahudinya hese atuh. Mentak tak ieu nya eta. Jadi nabi mah kitu gitu. Nah, terus dalam kondisi-kondisi seperti tadi itu cenanya bagaimana Nabi juga menyampaikan hal-hal nu ngahariwangkeun gitu nya. Ta'til basyairu. Nah, datanglah berita-berita gembira yang secara bergelombang gitu kan ya dibacakan tentang apa? Tentang bakal datangnya pertolongan terhadap agama yang agung ini. Jadi diterangkan bakal kieu umat Islam teh terpuruk tapi tah cenah teh. Ternyata bakal kejadian agama teh Indonesia deh. Agama Islam teh bakal nyebar nepi ka timur ka ujungna, barat ka ujungna gitu. Nepi ka pokoknya ditaklukkeun timur jeung barat dan ternyata qadarullah kan zaman Umar bin Khattab itu sampai negara Romawi dan Persia itu porak-poranda. Padahal Persia jeung Romawi itu termasuk negara adidaya waktu itu. Nah, nu ngalawan teh bangsa Arab bangsa Arab teh termasuk puntanya istilahna teh terbelakang lah lamun dibandingkeun Persia jeung Romawi. Makanya sesuatu yang luar biasa ketika Romawi ditaklukkan, bahkan kan penaklukan Romawi mah itu dilakukan setelah Nabi wafat gitu kan. Dengan Persia kan sama. Padahal Persia jeung Romawi itu geus incar-incar nabina maot geus bakal gampang dielehkeun. Jadi sakana teh nu mawa kekuatan teh nabi maot geus. Ternyata di luar dugaan dan Abu Bakarnya nya ieu nya kan cek dina tarehna teh Abu Bakar teh orang yang rokik teh lemah lembut. Orang yang baper gitu dibandingkan jeung Umar bin Khattab mah gagah keneh Umar bin Khattab. Tapi ternyata dalam satu kondisi justru Abu Bakar itu yang paling tegar. Jadi ketika Nabi meninggal satingkat Umar wae geus jeung aing sok sia geuleuh ka kitu pan Umar teh. Dina mimbar jeung aing gelut lamun nyebutkeun Muhammad geus maot jadi teu narimakeun. Tapi kan hari itu tegar gitu kan. Teu ieu teh Abu Bakar malah. Sampai Umar nembikeun ka eureun teh pan aya Abu Bakar. Datang Abu Bakar. Diuk. Diuk gitu. Nu lain mah geus ngarampod Umar cenah keur cager ge hese dielehkeun. Komo keur edan gitu. Cek paribasana iya kan dan Umar itu tidak menerima Muhammad itu sama seperti Musa yang meninggalkan Bani Israel untuk bertemu dengan Tuhannya beberapa hari. Kayak balik deui cenah gitu Pak. Nah, akhirnya kan dibacakeun ayat teh cenah. Naon cenah ayatna teh qad khalat min qablihi rusul. Japan geus kaliwat para rasul teh tiba heula. Lamun nya rasul teh teu maot beunang ayeuna teh araya keneh rasul teh beunang kitu cek Abu Bakar teh. Hartina mah tak eueuh teh berarti maraot rasul ge tiba heula kaasup nabi urang ayeuna. Afa in mata au qutila in qalabtum ala aqabikum. Apakah ketika nabi itu terbunuh gitu nya atau meninggal kamu akan kembali kepada kekufuran. Tapi ka cek Abu Bakar teh ari mana teh rek iman ka Allah iman ka nabi gitu. Ari mana teh rek taat ka Allah taat ka nabi kayak gitu teh. Ari mana teh nyembah Allah nyembah nabi kayak gitu teh. Umar teh jol ke Gusti cenah. Ayat eta teh katalar ku abdi teh cenah. Tapi pas keur kajian kieu mah blank we. Asa poho deui inget-inget teh pas dibacakeun ku Umar tah gitu. Nah, yang istimewanya apa lagi? Setelah kejadian itu tidak berlama-lama Abu Bakar lalu apa? Menyusun pasukan. Bahkan pasukan teh pasukan anu geus disusun ku Nabi. Nyata pasukan saha? Usamah bin Zaid anu usiana masih kena muda gitu kan di bawah 20 tahun dititah ka mana dititah magempur daerah kekuasaan Romawi
Mending budak kene umur 18 tahunan. Eta geus di tengah jalan da teh. Usama teh geus tengah jalan ngan menang berita Nabi ngantunkeun balik deui we teh. Balik deui. Nah, ku Abu Bakar jadi khalifah langsung dikirim deui jik. Nepi kan ulana para rotes, kalah cenah Umar tiba heula lagi cenah. Sabaraha mah zaman Nabi ge kitu satuju cenah ya budak ieu. Mah cenah budak cenah rek dijadikeun panglima cenah. Cek Umar Abu Bakar teh. Kuring mah moal ngarobah keputusan Nabi sakitu. Teh eta hebatna Abu Bakar teh. Tapi disebut as-siddiq teh eta. Jadi Abu Bakar mah lamun Nabi nu ngomong geus eta nu bener gitu. Teu kudu ngajeun nu lain gitu. Keukeuh we. Padahal kan lamun ngukur mah kitu nya Abu Bakar teh baper kuduna makan ceurik we heula gitu kan nya sedih heula gitu nya. Mun istilahna belum move on. Cara leuleus kitu kunaon Nabi mau teh gitu kan. Teu Abu Bakar. Turuk kirim. Dan ternyata luar biasa. Keputusan Abu Bakar ini membuat orang-orang Islam yang masih kena lemah mendengar Nabi meninggal teh pan loba nu wah ya Nabi ya bukan naon cai orang asup Islam loba nu kitu nu belum murtad. Dengan dikirimnya pasukan Usama oleh Abu Bakar, orang Islam anu tadina ragu-ragu jadi yakin, musuh nu tadi buka pikiran berarti geus lemah. Mereka kaget ternyata setelah kena kematian nabinya malah semakin garam gitu. Wah, cenah hebat gitu. Terus teh 2,5 tahun meninggal, ganti ku Umar, leuwih begitu. Makanya Persia dan Romawi ditaklukkan. Padahal itu teh negara adidaya itu. Gitu. Apakah akan terulang kembali? Nah, lurah keren. Saceuna euy Abu lain, saceuna Abu Bakarna doh. Umarna saha tuh? Usama. Jeung luak liat batur urang gitu ku urang lain ku batur saha deui atuh. Nya ieu mah segala rupa teh sahanya ulama mun mau can ngagantina heuh maneh gitu. Jeung nanyakeun saha maneh. Nanyakeun saha mah moal manggih-manggih iraha ge dan neangan wae batur. Jieun sorangan. Kono cenah teu nikah wae. Saya sedang mencari istri yang salehah. Nah, cenah teu nikah wae ka awewe teh. Saya sedang mencari laki-laki yang soleh gitu. Cik, aya teu nu soleh jeung solehah mun kitu. Bakal panggih moal si soleh jeung solehah. Nya moal atuh pan duanana ge nareangan nu eueuh. Apa keur sibuk neangan? Nu awewe neangan si soleh, nu lalaki neangan si solehah. Cik, nu solehna ka mana jeung si solehana? Eueuh pa keur sibuk neangan batur. Jadi kudu kumaha tuh? Jadilah laki-laki yang soleh. Jadilah perempuan yang tah kayak panggih kita. Oleh itu mau sedang mencari, ayo we di teangan. Coba kita cari siapa ulama sekarang. Heuh maneh. Kayak jeung nanyakeun siapa ulamanya, wah kapanggih atuh da. Hayo neangan batur. Nah, maka Rasulullah sallallahu alaihi memberikan kabar gembira kepada umatnya bahwa sesungguhnya Allah Azza wa Jalla pasti akan atau akannya pancen kejadian itu akan membukakan negeri-negeri atas kalian. Maksudnya mah ditaklukkan. Allah akan menaklukkan. Awasnya ya menaklukkan itu berarti saha? Allah yo yang tahu. Taya bahasa teh batak penting teh. Lain kalian yang membukakan, yang menaklukkan mah Allah. Matak nah zaman Umar bin Khattab, Khalid bin Walid dipecat jadi panglima. Padahal keur memujeuhna nya memujeuhna mun cek paribasana mah meunang terus pada orang Islam teh dipimpin ku Khalid bin Walid. Matak begitu Umar jadi khalifah, itu dijalankeun Khalid bin Walid teh. Sabab harita teh ku Abu Bakar dititah jadi panglima perang di Romawi anu asalna ku Abu Ubaidah. Ngan waduh Abu Ubaidah ya sieuna teh bakal kurang ya kirim ka Khalid. Mana jadi pamimpin di ditu. Tah ka Abu Ubaidah kadenya lain berarti Khalid teh pangalus ngan bab nu kieu mah sigana Khalid leuwih alus kitu teh. Bener we. Kateteran ku begitu dikirim Khalid bin Walid menang.
Keur masih di perang itu mendengar berita Abu Bakar meninggal, disuratan ku Umar. Naon eusina teh? Dipecat. Cik perjuangan di urang siga kitu kumaha tah? Jol viral we. Dasar pemimpin tidak tahu berterima kasih. Dina ieu teh statusna teh. Langsung pan kita anu ieu ngatanya, aya naon euy? Aya naon euy? Geus we lah goblok, geus ulah cenah. Berontak, wah jalan kitu we. Khalid jalan mah teh sumputkeun surat teh beja-beja da bising keur manehna mah surti ari anak buah kan can nantu surti. Komo anak buahna keur pas naonna sedang on fire atuh. Keur aya dina seuneu. Pan on fire teh di jalo seuneu teh. Mulai eta. Keur semangat-semangatna, keur cinta-cintana ka Khalid. Nah, yang dikhawatirkan Umar adalah ternyata banyak umat Islam gara-gara kemenangan demi kemenangan tercapai dengan pimpinan Khalid sampai ada yang menganggap ieu teh gara-gara Khalid Khalid nah hebat. Wah bahaya cek Umar teh ieu bakal ngageser akidah padahal nu bakal nu nganaklukeun mah saha? Allah lain Khalid. Ngantah sebagian jelema nya kan jelema kadang-kadang nu awam mah ningali dohir we. Dan ini apa nih eta gitu di bejaan teh sok rada hese kalau nunggu cinta mah hese di bejaan teh anger siga munding di teno meluk we ku budak leutik dituntun kita geus tunuk gitu. Nah, dan sesungguhnya agamanya akan tersebar di timur-timur bumi dan barat-barat bumi sepertinya. Dan sesungguhnya umatnya akan menguasai banyak makmuroh banyak kemakmuran dan juga manusia akan masuk ke dalam agama Allah dengan berbondong-bondong. Berbahagialah dengan bisyarah atau dengan kabar gembira yang agung ini yang diberitakan oleh Rasul yang mulia kepada umatnya. Maka tidak ada kebaikan-kebaikan ini dan keutamaan ini kecuali disebabkan karena melimpah ruahnya agama yang agung ini. Jadi kusabab barokah agama Islam gitu. Tahan kadenya kecap itu entah jadi blunder. Jadi ku kalimat ku barokah agama Islam orang teh bakal menang, orang teh bakal jaya. Jauh kesimpulan teh orang teh jadi cicing weh teu naon. Dibaca tara agama teh, dipelajari tara. Pokoknya mah Islam teh jaya we. Padahal kan maksudnya teh lamun agama ieu diajar, dipelajari, dipahami, diamalkeun, tak itu maksudnya mah. Maka akan jadi keberkahan tersendiri bagi yang mengamalkannya. Di antara naon? Memunculkan rasa percaya diri, memunculkan rasa optimis diri. Ketika dia mau mempelajari agama ini dengan baik, memahaminya dengan baik, dan mengamalkannya dengan gitu. Jadi ulah hayo we slogan Islam jaya, Islam jaya. Ada orang diajar tara Islam hebat. Quran telah dibaca, cik rek kumaha jadi hebat. Justru yang terjadi blunder akhirnya kan kehebatan agama Islam itu justru jadi hilang gara-gara sikap dan amal-amal umatnya yang tidak bertanggung jawab gitu. Nepikeun ka oh kieu Islam teh ini tapi kabitaeun kan jadi gitu. Nah, dan disebabkan keberkahan agama tersebut yang tidak akan terputus cenah kebaikan-kebaikannya serta tidak akan habis sebenarnya keutamaan-keutamaannya seiring dengan berjalannya waktu gitu. Debi ka iraha ge gitu. Tapi dengan syarat tadi itu dipelajari, tadi dibaca, tadi dipahami, komo tadi diamalkeun mah tong berharap akan mendapatkan keberkahan agama Islam ini. Dan tidak akan hilang sampai mundur ke belakang tahun, maksudnya mau leungit gitu, tidak akan tertelan waktu. Maka sungguh Allah telah memuliakan umat ini dan menjadikan umat ini sebagai sebaik-baiknya umat.
Tah kada ieu ge slogan ieu teh entong oh berarti urang teh asal Islam baik. Teu pernah kita aya syaratna kitu. Sebaik-baikna mah teh lamun naon? Nah aya eta. Dan menjadikan agamanya sebagai sebaik-baiknya agama. Dan Allah cenanya telah menurunkan kepada umat ini semulia-mulianya kitab, maksudnya Al-Qur'an. Dan Allah berfirman, dan Allah itu adalah sebenar-benarnya yang berkata apa? Kuntum khaira ummatin, kalian adalah umat yang terbaik yang dilahirkan untuk manusia. Untuk apa? Tah ieu ge jadi disebut khaira ummat lamun kamu menyuruh kepada kebaikan, kamu mencegah kemungkaran, dan kamu beriman kepada tah eta syarat-syarat. Jadi lamun henteu dipenuhi iman ka Allah, tara amar ma'ruf nahi munkar, jadi khaira umat moal sanajan dina KTP-na Islam teu kaasup anu bakal kana golongan ieu. Da jadi khaira umat lamun syarat-syarat ini terpenuhi. Begitu. Nah itu barangkali untuk sementara syarah adabi ya dari hadis ini. Insyaallah nanti kita lanjutkan lagi di Senin yang akan datang. Masih syarah adabi ya, masih syarah adabinya. Jadi syarah adabi teh penjelasan yang kita ambil apanya? Nilai-nilai kebaikannya. Aya naon ye dina hadis ieu teh gitu. Itu saja yang bisa saya sampaikan. Aku qouli hada wa astagfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.